بسم الله الرحمن الرحيم. Di mana gesrengsek si mayit dikubur, maka kubur eta ngadempet nu paur sampai iga peseng solan langka pisan anu salametina ieu dempetan. Terus datang malaikat munkar nakir, rupa hideung serta keueung mata ketir, nyora sakuma geledek jeung gelap, panon herang kaya kilat tinggurilap. Tuluy nanya bari nyekel gada besi, marobuka madi nuka lega fikir teruat. Kubur dilegakan satungtung paningal, dibukakan lawang ke surga zilzalal. Amal-amal nusa jalma kaset ngarejengan ngamulyakeun. Lamun datang siksa tina jihad sirah, dijaga ku Quran moal bisa nyerah. Maka sholat jeung si dekah nu ngajaga, saur malaikat azab untung dulur. Lamun kurang amal hade raos raos nini matan sakan tenan, barang anu cilaka mah teberek. Jawab na teh henteu nyaho banget purek, maka gandenku gada wani hurung sene di kuburan mayit humarurung. Dibukakeun lawang ka naraka puas, geus ka deuleupit paten anu panas. Amal-amal nu arawon dirupakeun kana
katonuga ralak dibuktikan gawe zolim dirupakan orai utan ngadu ngadu dirupakan anjing edan kitu deui baba katur hileud kala langgir maung tina pagar.